Itu bisa-bisa tiba heula ieu teh. Ek murak aing ngeuel mah. Tiada hari tanpa ngurak. Halangan jalan. Oh, si Obing gininganan. Geun sia ku aing di jailan sakali-kali mah. Lanon, dah, Bang. Mana taraje teh? Aduh, gue ke pejuh tadi dan, aduh, ampun, aing tuh bisa loncat, aing ah. Ten, bang kelukan ntar aja ten, tadi ku pejuh tadi di lahan ntar aja ten buru. Aisyah kusarwana bos pejuh tadi aing kata bisa turun aina kusya taranya di kaitu kedasakan siapu aing ceng non kadek kenceng taranya eh ada kusya sarotan dari kaitu ke nih bu oh taranya lain eh bing. Dadah. Ya, sesarakan kesaruan Asia. Ngestilu takkan siapu aing. Gara-gara lo, karena aja dia wewekan mending kena loncat. Aing kejawar aku dulu loncat. Ada seri susul ku aing kesawas ya. Geningan si Saratan jail ka aing tadi teh keun siap aing. Gigi tah siap aing. Gelo teh. Obing. Hei, cak. Iya, gening kencrengan namanya di mana mangkuknya ya? Mending turun, mending keluar. Ayo, mending turun, mending keluar. Ampun mang. Naik turun. Asupkanlah atuh bedog sieun.
turun. Turun siap dulu. Turun. Bang itu ayah gue gelis bang tuh. Tuh. Mana sih ti? Hei. Waduh digawain kepeju aja. Persiaka itu. Cekalah ayah panggilan dejeng dewek. Ampun terpeju aing. Aduh. Hina wae. Ayo ayo awi rojok-rojok naon ku aing. Gak sih syarat ceng gak teh? Siap doain. Dua, tah tinggal hiji deui ku aing can beunangkeun. Siap. Wah, sarobing paingan. Iya, urang teh geus lila. Ya. Kan urang teh paguyuban urang Sunda. Ya. Urang latihan ayeuna nama wah. Siap dah. Huh? Jurus sabaraha hiji urang bijilkeun. Oke, siap dah. Huh? Ya, oke. Nu opat kalima pancet urang gunakeun. Siap. Jadi latihan? Siap. Ayo wah. Pasang jurus wah. Urang. Ning mane teh? Sugan teh meong. Ari hayang teh mane geuningan eun? Kunaon atuh mane teh? Di udag si Obing. Mana? Itu di ditu tuh. Nah kunaon masalahna cenah teh? Tadi urang teh heureuy di ditu terus pamih keur ngurek. Urang dibeberik tapi ka dieu mah pedognya urang sieun. Usaha dibeberik ku saha? Ku si Obing bah tulungan atuh ayeuna. Oh, tenang, masalah Obing mah aya Abah, tenang. Nah, sieun-sieun teuing cicing deui jeung Abah. Aya bae cicing. Bapak Obing, ah eta mah.